Bapak Ahmad Kamin. Imahna diomean ayeuna. Berkah ti Padastam. Dalam bentuk amplop jeung Padastam mah moal amplop jeung Pak Kamin. Itu nanti nggak diteplok ini Her. Ini diteplok. Mohon. Nah ini diteplok. Ya, ya. Di parawek kieu. Hasil. Lain ku hasil ventilasi na kurang Gitu Itu. ya. Hawa asup. Tuh hawana teh asup. Ini plastikna ganti. Bisa jalan kan? Bisa. Nah, sekian tinggal mekarkeun. Jadi mau beli bibit anakna moal. Ini mau melihara lelenya di sini. Beas itu. Beas, 2 karung. Tapi numpang saya nak. Beas naon ya? Ya Ciherang. Herang. Pulan. Pulang. Pulannya. Aya sakarung 2 karung? Nah, 2 karung. Nok. 10 kiloan. 2 bengket ya. 5 kiloan, 2 bengket 10 kilo. 5 kilo. Jangan serang tirah deh. Hah? Tirah. Kira mana? Tirah. Kira paraho deui. Kelas 1 deh. Iya 1G, biasa kelas. Woi, geus karolot atuh da. 1G. Reunian di SMP abdi dipoto bareng. Oh, alhamdulillah dagang di dia. Jalan. Dagang naon? Kue pasar. Oh, mana kuehna? Terus canak tuh. Geus tutup kuehna. Oh, canak tuh. Gini. Hah? Nya Ke mana ka di kuehna ngali? tuh. Dia tuh haji. Oh, salam. Mana dagang kue basahna? Oh, aduh sutira. Oh, alah. Sekelas. Tapi sadayana uli. Nah. Padahan ya. Nya mangga. Bebaturan SMP yo, Sutira. Dastam. Dagang kue. Oh, dastam. Ahmad Kamin. Kue jangan digaraweng ke itu. Ya. Aing geus kalemur mapan. Nanaon ge? Sayapnya. CF. Geus buka salaki. Iya, Pak. Iya, wah, ieu salakina. Gagang atuh. Sarua dagang. Iya, Pak. Ya, duaan. Duaan dagang. Hebat, pasangan bahagia. Budak geus gede geus anu kawin can. Oh iya, terus gaduh itu. Wah, geus boga incu. Boga keneh leutik. Gaduh di pondok. Oh, pesantren. SMP kelas 3, mohon. Oh. Gagah, berarti baheulana premannya. Awakna gede. Preman, tapi 3 lemah lembut gitu. Jongkona ieu. Mohon, Pak. Ieu tas sameja tadi. Sameja. Oh. Jongkona ieu sameja. Mohon. Iya. Plastikan. Ah, sok. Bungkusan. Sadayana. Siap. Terus ke salaya ya. Ya. Sutira. Teh 5 kiloan nya 2 ieu. Padastam sok ieu asin nu digawe asin mana?
Sok pindang nyonya namanya. Nah, udah di emam. Yang penting enak. Iya ya. Bu asinnya seperempat, Bu. Ya. Dua. Pak kami sok asin naon? Sok milih. Mangpeng aja sabulanan belanja. Jadi duit awet. Jeung manajemen berikutna. Tri. Abdi mah mah ditawaran. Bu, ibu teh kedah ngomong gitu, abdi rek dibang mayarkeun. Aduh. Nah, Yang peda. sanes, jantan di imah hidup. Ya Bu ya, diam aja gitu Oke, tah. siap. Saya teh jalmi teh ada perhatian. Itu jangan ibu ngomong jadi goreng. Gitu. Bu, betul, angsukeun harusna, Bu. Angsukeun harusna. Nah. Ya. Oh, mohon. Oh. Tri mana teh? Nah, Tri. Yang pedana. Ya, sok mangga, Bu, mangga. Ya, Pak, makasih ya. Kami hatur nuhun, Bu. Tong terima kasih atuh dahar jeung peda terima kasih. Mana? Ya. Rina. Saparapat. Parapat ge loba asin mah. Siga nu leuleus Bu ngaladangan teh, Bu. Siga nu leuleus. Ya, Rek, asin. Ya. Beri. Oh, setengah kiloan berarti 2. Itu Bu, 1 kilo Bu. Lauk itu tah. Eta. Jamal. Pegabusnya. Nah. Ayo, sok. Waduh. Sayang. Satu. Kenapa? Rombongan kelas berat unggul ya. Sayang. Yang mas kira deh. Kelak kesakenal. Maskernya. Tos, Bu, kap. Eta berarti hiji deui, Bu. 1 kilo deui kamu itu. Iya. Sanes, lauk asin eta na. Nah. Lauk asin naon teh gabus. Nah. Tunduh, Bu, di jam sabaraha bukana, Bu, warungna, Bu? Di jam 3. Jam 3 pengankeun tunduh. Oh ya kieu can beres. Duit kata sabaraha biasa nih calanana. Kan ke beduk asap. Alah. Boga jam 2. Tidur jam? 9. Oh alah cukup lah. Nyari rawai. Oh ibu teh nyalira. Carogena ka mana? Tos ieu Ngantunkeun? aya masih pakai. Tos sepuh, janten ku ibu calanana. Bagi 2 Bu benten. Benten keluarga. Nah, dia teh ka dia. Ya ka dia terima. Oh. Nah, bebas. Dogna, sabung kita bang. Hah? Oh, Om, dog Om. Dora Bu, kedana. Pak, beasna mana? Biasanya tadi 2 kantin. Si ibu mah dagang disumputkeun, dagang teh kumaha teh? Ah, amin. Sok bakar kawan. Nah. Dog 10 kilo. Kami 25 1 kilo sama itu sabaraha bener. 250. Aya tukang dagang nanyakeun 25 ke 10 saking kulieur-liurna ya. Tenang mah. Kada sabur, Pak. Mohon. Alon-alon mah. 250. Kita sarapan bagus. Sabaraha itu Ah, sejuta we, Bu. Alhamdulillah. Mana kue teh? Kue. Ayo ada ke mobil. Iya, mohon. Ayo. Ya ke dia. Stop. Ya santas 2 karung. Pada sama atau berat? Iya, Pak Ji. Berahan. 170 genep. Nah, bagusnya Bang, dah. Yang modal. Duh, Pak Ji nuhun nya. Ya, yang modal. Ya, ya. Nuhun.
Baturan teh Tam. Kelas seberapa eta teh? 1G. 1G. Beres tah. Jadi manajemen di tengah aja. Biasanya di pinuhan. Jadi teu kudu meuli beas gitu loh. Asinna disiapkeun, ameh teu kudu meuli asin. Nogna disiapkeun, teu kudu meuli nog. Jadi salila minimal 2 minggu kebutuhan dapur geus beres. Beres. Si gocap. Kebutuhan dapur geus beres. Gitu. Bapak Jongjon usaha, teu kudu mikiran. Tapi didik budak tong jajan gitu loh. Jadi lamun budak kejajan wae kasedot modal urang. Gitu. Kan ripuh. Ayeuna salila jagjag bisa macul, lamun geus teu jagjag itu mana macul tanagana. Aya batasanana kan. Apal das nama eta baturan. Saya mah teu arapal baturan teh beungeurna. Kalau ini kan Mbak, dia suka kesana aja Pak. Oh gitu. Kalau saya mah tahu mah das nama aja. Om, ya teh ya. Kopi. Udah sate mana sih kopina? Kopina. Hah? Kapal api mana? Iya. Iya kan? Iya kan? Iya. Bapak biasa ngopi naon? Luap. Luwak. Luwak. Mana luwak? Oh iya. Oh iya. Iya. Luwak. Nah, es. Nah, beres. Bagi dua ya, minyaknya masing-masing 1 kantong. Kantongnya kantong belanja, jangan kantong plastik. Beres. Yang satu white coffee, yang satu kapal api. Itunya 44. Rokok. Gula garam. Beureum. Saslok. Itu ngarokona naon? Amin. Sarua, 2 slok. Sampai jam berapa Neng tutupnya? Jam 5 ya? Jam 8. Jam 8? Kan PPKM darurat. Sampai nggak berubah. Jam 8. Budak susuna naon? Ada minum susu? Hah? Asi. Sok aya tambahan makanan? Biskuit. Makanan bayi, biskuit, Neng ada nggak? Mana? Pada saat ya udahnya. Ini buat sebelah. Sok diberena kue mari. Regal. Regal katanya. Sebelah situ ada. Ini, Nokia. Nah. Oh, Pak. Nah, beres. Jadi 871.200. Ayo. Terima kasih, Pak. Sama-sama. Ayo. Beas aya, asin aya, minyak goreng aya, regal aya, sabun aya, odol aya, sikat gigi aya, sampo aya. Nah, beres. Itu sarden aya. Samaan. Geus teu kudu mikiran duit heula enak. Lu kudu mikiran duit heula, geus teu kudu pusing deui, sabab kebutuhan dahareun geus beres. Jadi muter duit teh tinu macul, kuli macul 100.000 sapoe. Jadi kudu menang 100.000 sehari. Lamun eureun berarti predahar. Bahasa kasar mah gitu kan? Terus ngandalkeun tinu cau. Jauh. Heeh. Kadang-kadang pamit aya pisan pada malan ngalah kroto. Kroto. Ya, Kroto dijual. dijual. Kak? Kanu mancing gitu. Oh, kanu mancing didinya di balong. Ya. Eta
Tapi sok ada lumayan ti ngusep gitu mah duitna. Alhamdulillah sok kenging 150, 200. Kamu ngusep na kuring mah. Sekarang ngusep geus lila. Kami hari Sabtu hari Minggu mah sok seueur gitu. Mancing. Ya kroto, ngalah kroto, nya pokona kudu ngakal we ngapoe teh nya. Pohon. Cau. Alhamdulillah mah kan naon we lah, nu penting mah ya halal we lah gitu. Tinggal jalan budak. Ada ngalah manuk, naon. Ngalah manuk jangan dijual. Dijual. Manuk naon? Paling manuk perkutut gitu. Terus dijual ke mana? Ka tukang-tukang manuk di pinggir jalan. Oh, bawa aing melihat manuk teh manuk ieu ya. Saya mau undang manuk dibeli di pasar, tuna di kandang saya. 2 minggu dilepaskeun deui. Gitu supaya hirup di ka alam. Kumang ieu di alaan manukna ieu. Kapaksa ku butuh. Bener tam? Iya. Oh, ku butuh. Pamit teu butuh mah warga alim lah. Lah manuk ku butuh. Jadi budak sekolah teh ukur tepi ka SMP. Mohon. Teu kuat tepi ka SMA. Teu kuat. Da sama tepi ka SMA. Budakna. Itu pada sarua kuli. Nah, kunaon jadi beda sok saya mah nanyakeun. Terakhir Sok. Ieu mah tak bisa tepi ka SMA sakolana budakna. Ieu mah tepi ka SMP. Ayo. 2 geus lulus SMA. Ieu mah SMP keluar eta tinu ti heula. Iya kan? Anak bawaan kan? Mohon. Heeh, nu ayeuna mah encan leutik keneh kan? Ya. Oh, kunaon jadi beda pada sarua susahna. Aduh. Ya ku aman bade di sakolahkeun tadina aliman wae. Oh, aliman sakolah. Ada amar kita sami-sami nyaah lah kali itu katiga gitu. Mau anjeunna alim nolak wae. Tos lah Pak. Beli mah hoyong di damal wae. Heeh, enak digawe nu penting mah enak digawe ya. Ya terserah ieu bapak memaksa moal ngan bising kayak kaduhung gitu. Tapi kan enak digawe kan, enak. Alhamdulillah. Kemarin naik mobil bak bareng, enak naik mobil halus bareng. Alhamdulillah. Jadi baheula se SMP ya. Kan? Baheula sabangku. Baheula sakelas. Lila teu amprok, ayeuna bisa samobil bareng. Ti mimiti naik mobil bak tapi kan naik mobil nu ngagleser. Gitu. Sarua ieu jeung ieu ge dahar mah alus keneh ieu jeung urang ge sok. Urang mah dahar geus tengah dahar asin. Geus tengah dahar nogo beureumna, daharna ge saminggu ukur 3 kali. Ayeuna ge can dahar ti isuk teu bikawayah kieu ge can dahar sangu. Dahar sangu nangke beurang jam 2, peutingna teu dahar deui. Ieu mah pan habek-habek. Isuk dahar, berang dahar, sore dahar, ngeunah wae. Nyampe. Iya mah, jeung pamajikan amprok ku ngapoe dikekepan ku ngapoe aing mah jarang. Sabenerna mah hirup mah tuding-tuding. Pajarkeun padeding ngeunah, naik mobil, boga duit. Sagala teu meunang, aing mah gulang geus teu ngeunah teu ngadahar, udud henteu. Nginum nu soda-soda henteu. Dahar kejo saminggu 2 kali atawa 3 kali kitu ge dibates. Ieu mah bebas asin sikat. Nog sikat. Naon we sikat cager. Majikanna di imah aya segala ditanyakeun. Oh. Cenah. Kakak itu pakai celana dulu. Kakak pakai baju ini dulu. Orang itu patuding-tuding. Kelebihan dia, kekurangan saya. Kelebihan saya, kekurangan dia. Makanya saya lebih kasihin kurangnya ke dia. Itulah hidup. Tapi gitu ge nu daek digarawe aingnya embung babaturan nu datang minta duit embung urang. Ieu mah kulantaran pekerja keras duanana. Kasup tadi sangarana Om Dastam? Nu tadi teh? Tira. Hah? Tira. Si Tira dagang kue jeung salakina. Oh, lumayan pan. Amprok sakali reuwas pan. Pan carogena orang dinya, Pak. Urang mana? Orang Babakan. Babakan Jakarta? Iya. Oh. Makanya sering ketemu sama Tira. Oh, salakina orang Babakan Jakarta. Bedana Dastam geus tenang, budakna geus geledek, nu hiji geus kawin geus digawe, nu hiji rek digawe. Boga adi, hiji-hijina umur 4 tahun. Eta mah di luar rencana. Ieu lah leutik keneh, tilu leutik keneh, beunceuk KB SMP, SD dan sekolah. Eta mul karek 1 tahun. Eta bedana. Dasta beungeutna teu ngalamun, teu beban, ieu mah katingali. Beban ya, katingali teuing beban kunaon saya teu nyaho ieu mah. Ieu mah katingali rada bebas Dasta mah. Oh, struggle. Tenagana terus ngirangan kan. Lain tenaga geus ngirangan, tekanan hidupna berat.
Kayak yang artos di damel teh jarang nyepeng. Oh, dibikin kabeh. Bikin paling awal mah nyepeng kangge meser bensin. Majikan nu ngatur. Majikan nu ngatur. Beda ieu mah. Ninggalnya kakirangan eta karena seueurna murang kali gitu. Pasrahkeun we. Pada sama pamajikanana romantis pisan, Imar ada cuek. Kurang perhatian. Lamun kurang perhatian merhatikeun diri urang sorangan. Lamun teu diperhatikeun ku urang rek diperhatikeun ku saha. Geus ulah ngalamun deui jadi baturan saya. Insyaallah. Percaya diri. Juga Pak Dastam tuh pede tuh. Pede. Dastam kan imahna jauh ka warung jadi tenang. Imahna deket ka warung. Nu kaduana imah dulurna loba 8, Dastam kan tunggal. Pagigir-gigir jeung indung jeung anak. Jadi lamun nya apisan ka Am Dastam teh nu sirik. Sabab imah tunggal, mantapke anak tong loba teuing teh kitu. Bohong eta ngaing anak kasalapan ti salapan. Tadina mah Ahmad ge dos 2 we lah gitu. Lain imah bapak Ahmad kan anak 8 bersaudara. Sepoka punggoro kan seueur wae. Pada kecuali pada sama ngiji kan? Teu can aya KB. Pada sama ngan hiji, sage salapan. Nah, itu sage salapan. Beres geus balik tukang cing cau teh. Boleh didok, bawa keangkat biasanya. Weh, bener keangkat. Tos Pak, tos. Oh, beda jurusan. Nah, beres. Beres. Oh, terusnya Abi, santen. Ya. Kade si Pak Kamina ulah sinang ngalamun wae tinggali. Harus penuh dengan cinta dan kasih sayang. Harunya ulah sinang ngalamun wae nya ucum meni pintu Pak Kamin meni kuru. Peluk dia dengan sayang. Hoyong patepang. Mana? Itu Ya saha? ibuna. Mana Mak Kamin ya? Pak Kamin. Turun dari bapak. Ya teh mana Pak Kamin? Pak Kamin. Oh iya indungna. Iya nu tanah nu dipengker. Nini, kayak iya teh Nini. Saha teh? Bapak teh si anakna ieu. Oh nya anakna ieu teh ieu teh ka dieu teh Nini. Jadi emak teh Nini. Oh bener. Ngomong cerita Nini. Nini ieu teh Pak Kamin. Ka Pak Kamin teh rencang abdi. Nya. Abdi bere teras nya. Atuh nuhun. Mana sing sehat? Pak Kaminai mana keur diomean doakeun sing lancar. Nya. Mata boga saraki? Mohon. Hah? Teu aya. Teu aya. Geus maot dipangneangankeun ku kuring ke. Pisalakieun anyar daek. Daek teu kawin deui. Daek teu. Oh daek teu. Lamun beunghar kasep daek. Sekolot. Mun beunghar kasep paguhan ka mah daek teu. Daek. Oh daek. Beres han hesen yang anu beunghar jeung nu kasepna. Aya. Bapak, sing sehat. Ayo mangga nuhun. Assalamualaikum. Sampurasun. Punya istri yang baik hati, anak-anaknya cantik-cantik. Oh, apalagi hidup
dan tidak akan menyangka pada Stam itu seperti sekarang ini. Luar biasa, jauh berubah dibanding dulu. 1888,88 derajat bedanya juga. Ayo nama dewasa, makanya kalau berpikir waktu SMP misalnya bangor belum tentu udah gedenya bangor. Waktu SMP bager belum tentu udah gedenya bager. Banyak yang bangor waktu SMP udah gedenya baik. Banyak yang baik waktu SMP geus gedena bangor. Manusia nggak bisa ditentukan ketika remaja. Itu manusia akan menentukan dirinya ketika dewasa. Itu kawin muda dia bahagia tuh, kawin muda tahun 94 udah kawin. Berarti usia perkawinannya itu 23 tahun. 23 tahun udah nikah. Abdi tuh turun udah Stamnya. Udah teras. Kalembur. Yang sehat. Kantun ke ngecat sekali deh. Teras ngadamel ngukur toilet. Tapi lo mau pami aya tukangna ya udah di dia we. Nya. Dengan meser keramikna sareng toilet. Woi, pengen dipuji sama yang tinggi. Woi, Pak Momo ya baik hati. Pengen dipuji sama yang kerudung nih. Jangkung. Kerudung Haji. Mangga.